Ayeuna nama geng Akang jeung geng urang tong gelut tawuran gitu. Ayeuna mah ganti tema gelutna. Naon? Perang mental jeung aing. Perang mental urang subutan jeung aing. Anu amok eleh. Yo, saha nu pangheulana? Sok didinya lah aing mah. Coklit. Menang. Yo, Sok lah aing lah. Akang nyarekan heula ka urang mun urang amok eleh. Gitu mun Akang amok eleh. Ka urang Jadi urang pemimpin. Oh, siap lah. Kabeh ku aing dikuasai. Deal. Sok aing lah. Si hideung, si wereng, wah geus cebago wis. Loba tato wah pangaruh jeung aing mah. Loba tato loba kasieun tah anu kieu geng tapi loba tato ge loba kasieun ieu mah. Cite. Moal amok. Ieu mah kok aing ye. Kalian heula ku aing kelemahan ngarah amok. Lah. Geus hideung loba hapuran, ieu teh geng kieu teh cenah ieu teh ketua geng. Loba hapur toro-toro juga meong congkok. Moal amok. Moal. Anjing teh teu amok-amok wae ku. Geus ieu teh geus. Can aing. Can. Oh. Si beuki ngawaduk. Si beuki ngawaduk dah ku aing. Terus. Si ngawaduk nantara obeh. Terus. Geus lah aing mah. Geus. Pusing aing. Si buuk gondrong, si loba kutuan. Deung amun bogoh batur makan nu geulis we nama kanini-nini. Aing teu aing. Batur mah bogoh teh kanu geulis ya kanini-nini teu umum. Teu ilahar. Yang wadukna tara obeh. Nurutan aing ieu goblok teh. Si tara obeh. Sia sok ngalebokan keong jeung simeut. Bungkus kamari goblok. Suatur mah simeut teh dipake para beli jeung keong ku sia mah dilebok. Pas manuk beo goblok. Apal maneh hileud peuteuy. Apal.